Menteri Jero mohon, Menteri Jero. Menteri Jero itu Menteri Dalam Negeri, hampir-hampir gitunya. Tapi ini penting mah, anjenang ke tugasnya, jantan panjambung. Antawis SKKS pusat, puser, sarang SKKS anu di cabang-cabang. Menteri Jero iya, iya paling melegek sih gana di SKKS lah. Ngangge sang penjelajah, ngangge, wah segala rupi. Tapi nama asli nama saya kedik, Rizal, Rizal Safria. Mangga unggeuk. Tah ieu jalmina teh. Menteri Jero. Kotak kramas kene. Teras candoli, candoli teh naon kinya? Logistik, logistik. Ieu aya bagianna Kang Asep Suparman. Nah, ieu. Asep. Teras ieu teu tiasa disebatkeun ayeuna, margi engke saparanto sesi Ki Iwan nyaeta ngeunaan kumaha kuduna Ki Sunda bangsa kiwari kahareup aya pangistrenan. Pangistrenan ieu teh pelantikan panggilannya bahasa ieu nama bahasa Indonesia nama kademangan sareng kabuyutan. Kademangan sareng kabuyutan ieu mangke anu ngurus parakan-parakan. Parakan teh cabang. Jantan ayah cabang anu tingkat kabupaten atau nepi kota eta disebutna kademangan. Teras ayah parakan dihandap kademangan di tingkat kecamatan eta kabuyutan. Jantan biasa disebut hiji-hiji tah engke kademangan sareng kabuyutan dia anu bakal tanggal waler atau nepi ngayakeun koordinasi sareng SKKS di puseur ngalangkungan Menteri Jero. Teras Ambu Pitaloka, tah ieu mah Ambu Pitaloka teh menteri peranan urusan wanita rupinanya tanapi PKK sareng segala rupi anu nyangkut kawanojaan. Kawanojaan nepangkeun Ambu Pitaloka, Ambu Mari Sumartini tata praja. Nah, tilas kapogo gitu kan, tilas kapogo nakiwan teh ieu Ambu ieu. Teu aya deui rupina kinya. Nah, pini sepuh jantan di SKKS. Aya pini sepuh teh, sepuh anu di anggoyenya, pamuntangan, teras panginten penasihat sama segala rupina. Saras nama ya 8 jalmi, mungkar resan anu hadir ku, memang yayanya. Aya nu cakep bah dedinya.